jeung patepang deui sareng kuring Tania Putri Maharani di Smp Arsyada dina Warta Sunda. Simkuring bade ngadugikeun warta anu parantos disiapkeun ku redaksi. Kementerian Pendidikan jeung Kebudayaan Kemendikbud ngaalokasikeun dana sajumlah 7,2 triliun rupiah pikeun subsidi kuota internet siswa, guru, mahasiswa, jeung dosen salila 4 bulan kaharep mimiti September nepi ka Desember 2020. Rencanana siswa bakal menang 35 GB unggah bulan, guru bakal menang 42 GB unggah bulan, mahasiswa jeung dosen 50 GB unggah bulan. Salian ti eta, Kemendikbud oge ngalokasikeun dana sajumlah 1,7 triliun rupiah pikeun nu nampa tanjungan profesi guru, tenaga atikan, dosen, sarta guru besar. Kementerian Pendidikan jeung Kebudayaan Nadiem Makarim netelakeun yen tareka ieu dilakukan lantaran ayana pamundut di mayoritas masyarakat anu ngangluh waragat kuota internet dina pembelajaran jarak jauh. Pamirsa, mung sakitu wae anu kapihatur, wilujeng patepang deui dina warta anu dongkap. Amit mundur, amit mungkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.